Ai salat teh saur ulama mutanabi, ai hartina ulama mutanabi teh ulama nu leres-leres nyunah Rasul. Oh, ai salat teh aya 3 huruf. Naon wae teh? Shod, lam, ta. Ai disebut shod na teh sidqul qauli. Hartosna. Artina bener ucapanana. Ngaran-ngaran nu bener ucapanana mun ngomong tara dibarengan ku bohong, ngadek sacekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna. Tara wani ngurangan jeung ngaleuwihan kana perkara nu geus ditangtukeun. Mun panjang tong wani neuteuk, mun pondok tong wani nyamung, mun condong tong wani motong. Pas tukang salat mah ngomongna. Adi eta nu kadua lamna. Atawa ahli salat. Nya. Ahlina. Ai lamna kan? Ai lamna teh layinul qalbi. Naon hartosna? Artina leuleus hatena. Tuh ahli salat mah. Leuleus hatena. Ai leuleus hatena teh dina prak-prakanana sopan santun ramah tamah DP-DP handap asor tawado landung kandungan lair aisan ipis lapis kana tapel malapah gedang kaituna tungtungna teu melengkung bekas nyalahan. Oh eta teh. Ai eta takna. Ai takna teh tarkul maasi hartina teh geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun. Oh eta tupina dijauhan komo maksiatna. Bener. Luar biasa itu Pak kejadian teh. Kumaha sangkan abdi bisa nepi ka kieu? Salat. Eta Salat. daya deui. Akan bisa salat. Maneh mah bisa apa? Sabar mungkin di mana maneh geus paeh bakal aya patakonan nu pangheulana ditanya teh ngeunaan salatna. Salat aja nih. Ai maneh tara-tara teuing atuh. Lain bener kedua teh. Terus siap buruhna. Siap. Naon? Heuda kudu kaharti heula. Awaludini ma'rifatullahi ta'ala. Awal-awalna manusia rek ibadah ka Allah kudu apal heula kanu diibadahanana. Nah, itu di teh mah heueuh. Abdi teh kudu apal heula ka mana arah tujuan salat. Ai janji dekul mah eta mah tuturut muning. Muning teh apa di bawa ku bangsat ge ngiclik we. Apa? Dawala abdi buktikeun dongengkeun ku maneh. Ai salat teh tugasna aqimus salat, adegkeun salat. Lain laksanakeun tapi adegkeun. Maksudna di mana geus diadegkeun nu jauh bakal dideketkeun. Nu hese digampangkeun. Contona batur mah geus ngadeg-ngadegkeun tower. Adegkeun tower di mana geus diadegkeun tower aka ti dieu ngomong ka Jakarta teu kudu init mawa mobil cukup ku halau anjir cacak syariat teh nyai cager di Jakarta nyai ceuk urang Jakarta cager mah teu jam-jaman kan walu jadi hartina nu jauh dideketkeun nu hese digampangkeun. Bener dawala. Tapi kunaon atuh? Naon? Dewek mah salat di keureueuh tapi sangsara jeung doa teu dijabah wae. Boa eueuh pulsaan. Boa meureun tara zakat. Anjir. Pulsa teh zakat. Tara sodako, tara nyieun kahadean ka batu. Kumaha lamun dewek daek sodako, daek zakat tapi teu nyambung keneh. Boa teu dicas. Boa tara silaturahim jeung baraya, jeung kiai, jeung ajengan. Jeung alam. Allah.
kumaha dewek ayeuna dicas nanyakeun ka ejengan kadeukeutan kiai beurinjing daek amah tapi teu nyambung keneh boa HP-na digadekeun rumah sah henteu anjeun salat teh digadekeun kana pangabutuh anjir eta leuwih beratna boa anjeun salat teh lain karena Allah karena aya kahayang ditukerkeun jeung pangabutuh digadekeun kana urusan dunya mana kewajiban anjeun salaku manusia pengabdian anjeun iya kana budu wa iya kana sanes anjing puasa dikeureuyeun tapi eueuh hasilna ya nah eleh ku hileud ai puasa dina bulan naon Ramadan ai hartina Ramadan pembakaran ai dibakar panas tiis panas apa hileud apa hileud panas akibat tu barang hakan ngebulen maneh bayangkeun hileud mun mikir tina tangkal itu tangkalna aya di Brebes manehna hayang ka Jakarta atawa hayang ka Cirebon mungkin teu henteu tapi manehna tapa puasa akibat tina puasa panas awakna jangan jadi kukupu bisa ka Cirebon ini tiber nu hese digampangkeun naha ai hileud aya hasilna puasana ai sia naon puasa teh kalah parasea nahan lapar unggul zakat kalau beuki pedit sia teh beda masjid geus parang-harang sili omongkeun Allahu nya euy orai puasa manehna akibat tina puasa awakna panas megar ngora deui hayam puasa di mana nyileungleum teu dahar teu nginum akibat tina puasa awakna panas nepi ka bisa megarkeun anakna aya gunana eta hayam nah eleh ku hayam ai sia ladang puasa naon cih jauh jauh eta ayo ladang puasa teh eta we THR nu dipelongna di THR wah digadekeun kana urusan dunya paengan teu dijabah eta geuning panyakitna tu sangka sia wala pinter